Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga di antara kita yang tengah diuji dengan sakit, semoga sakitnya disembuhkan. Terus tehilap ngawilingkeun sumping ka para tatamu di pemerintahan Kota Cimahi, pengersah di tetong wiling sumping, Bapak Camat wiling sumping, Bapak Lurah hadiran wiling sumping ka para tamu sadayana. Hadirin hadirat rahimakumullah, sebagaimana saya beritakan tadi atau khobarkan tadi bahwa sebagian daripada karya Abah yang berisi babat adalah beberapa kitab, di antaranya kitab Uncuing, kitab Tongeret, Nyiar Ilmu, Barzanji, dan Pepeling Maut yang ini sudah dialih bahasakan kepada bahasa Sunda atau diterjemahkan. Insya Allah sebagian daripada kitab beliau Sohibul Hawa akan dibacakan, kita dengarkan. Insya Allah akan dibacakan oleh Guru Mulia Abu Yanom. Mudah-mudahan dengan sebagian dibacakannya karangan Sohibul Hawa kita mendapatkan barokah, amin. Dan kepada yang memerlukan daripada kitab hasil karya Mama Yagurdi ini, insya Allah bisa didapat di setan di depan, dan juga nanti ada panitia yang akan membagikannya dengan infak hanya 25.000 saja, dan infak tersebut insya Allah akan digunakan untuk membangun makom Mama yang dan para keluarga di sini. Insya Allah akan dibangun mulai pada bulan Syawal sekarang. Mudah-mudahan doakan cing dilancarkan. Kemudian juga saya harapkan nanti untuk panitia agar senantiasa sigap dalam gelar sorban ataupun gelar infak, dan infaknya insya Allah juga akan digunakan untuk membangun makom yang Cibaban. Tong asa-asa upami aya dina saku 10 juta asupkeun. Siap? Ibu-ibu bila aya gelang kongkorong pada dilebetkeun kana gelar sorban mangga. Moal amak insyaallah. Hadirin saudara yang kalau tinggal waktu saudara aturanan ka abuya kalau ngaoskeun samalihna dina anggitan Mama yang berdiji babat ka abuya waktu sekali kehormatan di aturanan. Dipayun. Dibuka halaman 20 hiji anu teu nyepeng talar we. Nya usahakeun nyararepeng kuih ti dieu nyaranda kitabna peubeurieun nyieun teu ngarang teu kiraanan kari maca nyararese. Nya usahakeun sadayana mulai ti dieu nyaranda kitab artosna kes mangga rek dianyuk mangga kan kudu mayar pokona. Ya gitu. Ngalam berkahnya pergi karangan wali Allah beda kaluarna tina hate anu ber, mudah-mudahan diaoskeun yeuna nadoman wali Allah sing katetesan urang sadayana kebersihan manah mantanna, amin ya rabbal alamin. Mangga dibuka halaman 20 hiji nadom Nyiar Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng nggak menyerapkan kitabna sesarangan. Hayu batur urang taat ibadah nu sajatina bibirintik Nyiar Ilmu jauhan halanganana gewat-gewat mengpenghirup diri katungkul kupati daya nu terangka ajal duka isuk pagetona kaduh mah dipanderi moal aya nu melan orang tentu bakal paeh tekanya hoan datang paeh nalikana datang tebenang di bait-bait najan kudukun ku doktor daya piu barenana kabeh nubi diendong najan heubeul salametna enggeus tangtu hiji poe digotong ka astanana ari
tingala yan nu paeh kudu raska diri maneh paeh lain batur bae tapi tentu kadirina balik teh rangka kubur dayeuh maneh pambalikan rupku padung rapku lemah kitu nate sadayana taya menak taya kuring balik naka jero kubur anu beunghar nu malarat kabeh teu ya bedana upamihan caringcing nyadiakeun ti kiwari datangna ka kubur nyamos teu aya boronana sadaya oge tarerang henteu nyampak naon-naon nu puguh mah rupek heurin poek naka bina wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillah. Mudah-mudahan diaskeun nasihat ieu nu hidup karang ku guru urang sadayana Syekhul Masyayikh Al-Arif billah Buya Al-Kiai Muhammad Qudri radhiyallahu. Mudah-mudahan sing janten landong manah urang sadayana, sing janten panyaang ati urang sadayana, nu keur parawek hatena dicangkeun ku Allah, nu tageas hatena dileuleuskeun ku Allah, nu teu daramang hatena didamangkeun ku Allah. Hajat-hajat urang nu sae digabul ku Allah, amin ya rabbal alamin. Sakitu anu kabeh hatur nadapunten kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah ahsanal jaza wa syukran jazilan. Hatur nuhun ka pangarsa abuya anu parantos ngaoskeun saparihna tina agitan Mama Yang Murni anu panasaran tangtos ieu lebetna luar biasa. Aya buncuing lajeng oge tongeret pepeling maot nyiar ilmu lajeng tarjamah berjanji oge anu sanesna kituna maganya tos disajogikeun ku panitia oge pawargi sadayana insyaallah ieu makom bade direnov supados matching matching sareng masjid al makom gitu aya masjid geulis pangintennya makomnya kedah geulis gitu supados matching insyaallah doakeun cing aya rezekina oge dilancarkeun pembangunanna. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah telah hadir sebagian daripada bapak-bapak kita, mereka umroh kita dari pemerintah Kota Cimahi, mewakili Bapak Wali Kota dan juga pemerintahan kecamatan, kelurahan Cibabat. Kami persilakan kepada Bapak Roni untuk menyampaikan sambutannya. Kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pamirsa, Pak Kiai kenging kuis bias formal teh bias Buya punten nanti bahasa Sunda bisa bias ya pimpinan Pondok Pesantren Al Makom saha Haji Cep nama lengkapna ngacung ya iya ta sanes tempatnya mah panggilan mah Pak cek mah saha sok eta saha beres hadiahan toh hadiahan ya hadiahan alhamdulillah ya tegar kuota jika dapat ada nuhun ya anu kusim kuring dihormat Bapak Kiai Haji Muhammad Ridwan Samsudin terus disebat ke
padahal dia oke bari ngapalkeun gitu. Tos lamit teh teh ka dieu ya Pak Ustaz isok tos lamit teh ka dieu. Tah buya para habaib yang saya hormati, abdi pun ada resepna ku bahasa Sunda. MC atau nuhun hadir di abdi direncangan ku Pak Camat ya, Pak Camat Cimahi Utara, Bapak Ruli, Sabalina, Bapak Lurah Cibabat, Bapak Faisal. Enggak. Nah, ini Pak Camat Cimahi Utara, Pak Ruli Sulfaniora. Benar ya? Ya. Di sebelahnya Pak Faisal. Ini Habib juga ya? Habib kan? Ya Pak Faisal, Raja mana ini? Pak Faisal Lurah Cibabat. Di sebelah Pak Ang. Pak Ang mah sering kan dia lah Pak Ang untuk direktur pajaan. Atur nuhun. Ya, siap. Mangga cari. Yang pertama permohonan maaf, ngaturkeun hapunten Pak Wali Kota teu tiasa hadir dina kesempatan ieu kumargi aya acara nu sanesna ngawakilkeun ka simkuring. Mudah-mudahan teu ngirangan hartos atanapi makna dina acara ieu. Anu kadua, ieu mah amanat heula ti Pak Wali, Anu kadua, pemilu teh pantos neksenya aya benten pilihan, tahayeuna tos kapilih wali kota teh wali kota Cimahi. Nyuhunkeun projongan dina ngalaksanakeun tugas. Mudah-mudahan ieu pasangan wali kota sareng wakil wali kota teh dina ngalaksanakeun tugas aya dina kalancaran. Mudah-mudahan aranjeunna biasa ngalaksanakeun tugas kalayan amanah. Tah eta anu diamanatkeun ku Bapak Wali Kota. Atuh dina program-programna nya aya oge dina visina teh maju agamis. Tah ieu luyu pisan saluyu pisan sareng kegiatan ieu. Upami ningal itu jadwal halal akbar, saya tuh pernah bertemu dengan Pak Kiai Haji Sulaiman Kurnia. Bapaknya Kang Iksop saya kenal, Bapak Haji Muharram saya kenal, kakaknya Ustaz Babat. Di sebelahnya, sebelah rumah ada Kiai Haji Sahlan, saya kenal di sini. Jadi kalau datang ke sini, nah suara saya agak bergetar ini. Ingat masa lalu. Misalnya dengan Pak Kiai Haji Sulaiman Kurnia, dia tutur katanya lembut gitu. Sepertinya pengarsa tidak pernah marah ya, sepertinya begitu. Kemudian Pak Kiai Haji Muharram, wah itu mah hebat lah, seperti Umar ya, wah, tes gitu, luar biasa pada kesempatan ini. Jadi amanat dari Pak Wali Kota seperti itu. Nah pada kesempatan ini Kang Isuk itu sabaraha tingkat sana 25. Nah biar ada pembangunan untuk makom, tetapi ilmunya nyebar juga. Tolong bagikan 200 eksemplar ya buat yang hadir di sini. Nanti tagihannya ke saya saja. Nah itu saja, Kang Arsa. Alhamdulillah. Ya. Rupanya jangan terlalu panjang lebar ya. Sebenarnya ada kalau mau kuis mah, tapi sudah saja cukup ya. Saya jangan terlalu mengganggu acara ini. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Demikian tadi hadirin sekalian, mewakili pemerintah Kota Cimahi, mewakili Bapak Wali Kota, sambutan disampaikan oleh Bapak Roni dengan begitu jelas dan gamblang. Oke, yang penting namanya ayah hadiah 200 buku. Alhamdulillah. Terima kasih karena saya
Hadirin wargi sadayana sadacan karasana AA ngadugikeun sapalihna manakib Sohibul Haud oge tausiah anu peryogi kang urang sadayana urang gopikeun heula kalimatul syukur atas kami keluarga Amayang Kurdi seluruh siwi keluarga sadayana oge atas kami panitia kapal rasa Kiai Haji Raden Ahmad Sabit Banani Ibni Kiai Haji Raden Ahmad Sahal Ibni Kiai Haji Muhammad Kurdi alaihi falyatafadhal mashkura. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hadil anam wa ala alihi wa sahbihi al-kiram. Salatan wa salaman musabbitu bihi ma fi qalbi al-imani wal islami bi hubbika wa hubbi rasulika alaihi salatu wassalam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang saya hormati para habaib, para ulama, para kiai, tak lupa yang saya hormati aparatur pemerintahan atau yang mewakilinya, baik dari mulai dari RT, RW, lurah, camat serta wali kota. Tak lupa juga dari TNI Polri, barangkali kalau Polsek dengan Koramianya, kalau Polres dengan Kodimnya. Juga tak lupa yang saya banggakan dan saya hormati Bapak Ketum Panggersana Kiai Muhammad Ridwan Mang Cep serta Rengrengan tentunya. Juga yang saya hormati dan muliakan jamaah yang insya Allah mudah-mudahan orang sadayana kenging lebaran berkati Sohibul Haud. Tidak ingin lama-lama dan banyak yang saya sampaikan. Yang pertama tentunya terima kasih yang tidak terhingga kepada siapapun, kepada segenap masyarakat tentunya yang telah memberikan kontribusi yang luar biasa sehingga acara ini bisa terselenggara dengan baik tentunya. Yang kedua tentunya kami atas nama Rengrengan Panitia khususnya dari cucu cicit Panggersana yang Cibabat, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam penerimaannya ataupun penjambutannya tentunya masih banyak hal-hal yang kurang sempurna. Ya, khusus tentu kita lihat sendiri karena tempatnya tidak memadai. Namun demikian insya Allah kami akan senantiasa mengevaluasi. Jadi kami persilakan barangkali dari siapapun yang ingin mengkritisi atau memberikan saran secara elegan, Pak, insya Allah akan kami terima. Kemudian selanjutnya ingin saya sampaikan sedikit, ada amanatnya dari panitia juga, bahwa Mama yang itu kalau putra-putranya banyak di sebelah sana ada, tapi kalau cucu-cucunya itu kurang lebih sekitar 100 orang. Jadi sekaligus dalam situasi dan suasana yang baik ini pula kami mohon maaf, kami minta doanya, mudah-mudahan kami semua dijadikan orang-orang yang bukan hanya membanggakan leluhurnya, bukan membanggakan atas doa, tetapi bisa dibanggakan juga oleh beliaunya sendiri. Mohon doanya dari antum semua bil khusus para kiai, para habaib tentunya. Rupanya itu aja yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi mohon maaf dan terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah ahsal jaza wa syukran jazilan. Terima kasih disampaikan kepada Kiai Haji Raden Ahmad Sabit Banani yang telah menyampaikan kalimat syukur sambutan mewakili keluarga dan juga panitia. Hadirin wargi sadayana, punten anu ngabagikeun mangga bapak-bapak tekadah repot. Waktos dudikeun kabuka kira langkung 10 menit. Ya, aya kana waktos panginten kanggo urang sadayana ngamangpaatkeun waktos sadacan buka puasa bersama-sama, buka berjamaah. Hadirin hatur rahimakumullah, mangga siapkeun manah urang sadayana, siapkeun konsentrasina keun damuang kemana-mana kabul lima hingga aya di payunan salira wios panitia anu ngadugikeunana. Pentingna ayeuna urang konsentrasi ngamangpakeun waktos menuju buka puasa bersama. Alhamdulillah lagi suping di payunan urang sadaya kerasana Al-Burdah parantos rawu insyaallah panginten kerasana Habib Nakib nuju Teraraos lajeng deui para
nusanesna tetiasa ngisupi urang doakeun nu teu daramang guru urang sadayana sing enggal didamangkeun amin. Bil khusus keresana Habib Nakib lajeng oge keresana Ustaz Salimul Afif mugia sing enggal damang sabihara bihari deui. Margi sadayana supados teu kalau tinggal waktos urang lajengkeun kana acara salajengna mangrupi tausiah lajeng oge manawi sakedik manakib ti eyang baris dikapayunkeun ku keresana Al-Burdah. Kalian kehormatan ke AA waktos di haturanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bihamdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ma ba'd. Para habaib anu dimuliakeun, para kiai, para alim ulama, para ustaz, para santri, ya oke terutama video keluarga besar Malang Putra Putu Sahibul Haul anu yang ke haji dari Muhammad Kuti Waliullah anu ku kakak lebih hormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya dina sonten ieu sakumaha parantos janten agenda tahunan anu haul ke-72 ya pengersana kaluhun urang sareng mursyid thariqah Qadiriyah anak Syamiliyah Amaliyah Kiai Haji Raden Muhammad Kuti Waliullah. Mudah-mudahan urang sadayana kacepretan luluberan barokah karomah syafaat anjeunna di bawah bendera junjungan urang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tugas mengaji nyaeta ngaoskeun salah sawios manakibna Mama Eyang. Da sakumaha nu sering dibeningakeun da ukur pengalaman ngan ukur ieu menang dicarios. Cariosan ieu teh adalah ti un bapa apa osok sering sasahuran nyarioskeun kana manakib-manakibna pengersa mama. Yang tawis manakibna pengersa mama apa nyarioskeun saurna Mama Eyang Cibabat mah kalebetkeun kana jalmi anu satu nuju murang kalih keneh teh tos dipaparinan rezeki ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tiasa ningali kawenehan malam Lailatul Qadar. Ya di saurna kudu jadi eyangna nyata ya eyang Abdul Qahar anu kadua saurna anjeunna di pulang dina hijungi dina sasi Ramadan lajeng disauran kudu jadi eyangna saurna punten apa nyaurkeun anak itu nyauranna teh adalah Abdul. Ya Abdul kami muda tuluy mandi tuluy salat terus beres itu dipanggil saurna kaburuan terus dipanggil kaburuan tinggalin cenah teu kaluhur ka awang-awang teu katingali kumane katinggal lawang langit molong-molong ya oge katinggal aya cahaya sing berusut di langit bisi dapal teh eta adalah malam Lailatul Qadar tanu sing berusut teh eta teh malaikat anu ngalungsuh teh ti harita saurna ya kasauran Mama Eyang teh urang kali kene anjeunna nama
saciduma tuh sakecap nyata butos dina harti ijabah doa timuran kali kene salajengna sauna salah sawiosna kaapikan sareng kazuhudan anjeunna. Kezuhudanana adalah nusok dicarioskeun ku apa ya ka Mang Haji nyaeta satu ya ayeuna nama taranuang paparin tilu sanes kecuali 1-2 orang pilihan umumna nu dituang teh adalah ladang tangan anjeunna ladang kasak anjeunna saurna apa nyarioskeun dina tahun 1846 ya harita zaman revolusi nyata negara kurang dijajah ku Belanda tahun 45 merdeka ya terus Belanda hayang asup deui ka dieu ya nyawe saurna begitu asup deui teh Bandung teh dibagi dua, hiji aya Bandung wilayah Cimahi, kedua aya Bandung wilayah Selatan. Bandung wilayah Cimahi kaasupna negara Belanda waktu kita. Lamun Bandung tina jalan kereta api ka kidul dan negara Indonesia. Jadi 2 negara itu 2 negara. Ya harita diparentahkeun urang Indonesia anu simpatika Indonesia kudu pindah di wilayah negara Belanda. Cibabat kaasupna negara Belanda. Ya Cibabat teh. Nyawe parokasi mengalih ka ditu ya. Anu alim pakwasi, anu alim ngungsi mangka dituduh pro Belanda. Ya, pro Belanda. Ya, gancangna cerios sadayana ngarali kecuali 1 kiai anu teu ngalih di Cibabat, kaduana di Gunung Bohong saurna. Nyaeta mamajengan ya sanes mamajengan Gunung Badu Zaman. Mamajengan Badu Zaman di Gunung Bohong. Ya tentu ya. Nah, ama Cibabat dituding ku kiai-kiai anu pentas jalan kereta api ke ditu di negara Indonesia.